Fearless. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam tepas Sunda. Sampurasun mitra kaum dangu di mana wae ayana para mitra dongeng Sunda anu mika memetnya karena seni dongeng Sunda. Hatur nuhun pisan parantos satia manco satia ngantosannya karena padaran-padaran aki anu kamari ungsi ka ditu ka dieu. Urang raskeun hanca anu katunda dina jajar lalakon nyaeta kiamat di pajajaran ayutos bagian ka 14 raskeun anu kamari nya. Urang rurut supados ngantai supados mernah nya raoseun didangukeunana. Sawios parantos dipedar dipalih dituge nya etang-etang ieu mah ngajejegan ngaruntuikeun dongeng Syaria Sanjaya ti kawit Jago Gunung Galunggung dugi ka kiamat di Pajajaran. Hatur nuhun parantos ngarojong salam ieu dugi ka tiasa aki medar terasnya sanaos kamari kahambat ge. Ayeuna tos tiasa medar deui di channel Tebas Sunda. Daramang sadayana alhamdulillah pami daramang manya sehat lahirna sinarang batina tekirang naon-naon tetep dilancarkeun rezekina dijembarkeun manahna uga digampilkeun sagala rupina. Amin ya robbal alamin. Kangge anu nembean pisan manco nembean ngadangukeun deui mangga ulah asa-asa di subscribe bae di toel tombol loncengna supados aya notifikasi upami aki neraskeun hanca dongeng. Hatur nuhun ka sadayana parantos satia manco satia ngabandungan satia ngarojongnya. Jalan subscribe, like, komen, oge nge-share dongeng-dongeng aki, hatur nuhun pisan. Mugia sadayana tetap aya dina kasinugrahan sareng kebarokahan. Amin. Supados teu nyangkolong kana waktos, pamirsa sadayana hayu urang teraskeun wae hanca dongengna. Par sama kabutana atuh sor aya bajigur sareng naon ieu, caneprot pamirsa. Mangga ah. Kaparayun sadayana prung ah. Sinar koneng anu ngaborasat tina mata ukiran manuk buek tongkat naki bandot tembang teh ngajari hiji langsung nuju ke arah dadana Ratu Teluh Bumi. Ratu Teluh Bumi bibirna kunyam-kunyam, leungeun katuhuna digerakkeun ka hareupeun dadana. Curugna manco di hareup barasa deb ces. Sinar koneng ditahan ku curug Ratu Teluh Bumi. Sinar koneng teh kawas anu keur disedot ku curugna Ratu Teluh Bumi. Awakna Ratu Teluh Bumi jeung Ki Bandot Temang sarua ngageter hebat. Beuki lila sinar koneng teh beuki ngaleutikan anu tungtungna mepes bae pareum sama sakali. Tapi kiwari katempo dampaleungeun ka tu Ratu Teluh Bumi jadi ngempur hurung ku sinar koneng. Ratu Teluh Bumi gancang ngagentakeun dampaleungeunna ka hareup. Put! Bola sinar koneng ngadius bijil tina dampal leungeun Ratu Teluh Bumi ngarah langsung ka Ki Bandot Temang. Ki Bandot Temang sanajan katempo reuwas tapi manehna gentak mapag bola sinar koneng teh ku puhu tongkatna anu mangrupa ukiran manuk bueuk. Hiuk suk bledag kadenge sorang ngabledag meni tarik sawaktu puhu tongkat bentrok jeung bola sinar koneng. Awakna Ki Bandot Temang tepi ka meceleng ka tukang tuluy gugulitikan tepi kaluar ti rohangan pamujaan. Sedengkeun awakna Ratu Teluh Bumi meceleng ka tukang ngabentur kana tembok sisi pantok kamar cipta wening.
Untung bae ratu teluh bumi henteu ngabentur kana panto waja kamar cipta wening. Lamun seug cenah awakna ngabentur panto waja, pinasti racun kulit pari anu ateul kacida tea bakal kena kana tonggongna anu kabuka. Ratu teluh bumi ngarasakeun tonggongna nyeri kacida tapi sakadapan ge manehna teh geus bisa mulihkeun badana ku cara narik napas panjang sarta nahan napas sababaraha kedapan bari nyalurkeun tenaga jero jeung hawa murni kana tonggongna. Saterusna ratu teluh bumi teh gancang ngablesat deui lumpat tuluy ngagajleng bari ngirimkeun hiji tajongan anu dieusi ku tenaga jero ka arah kibandot temang anu keur dongko bari ngutahkeun getih lalambaran. Sewuk jebrot, aduh, awak kibanot tembang deui-deui maceleng jauh. Ngaliwatan panto besi kuil suana lingga tuluy ngagedebut labuh pas pisan dihareupeun kisamer jantung anu keur tarung harita ngalawan Dewi Kulambu Getih. Kisamer jantung jeung Dewi Kulambu Getih teh langsung ngeureunkeun tarungna. Maranehna maralik mencrong kaki bandot tembang tului ka ratu teluh bumi. Katempo paroman Dewi Kulambu Getih jeung Kisamber Jantung oge inten salaksa jadi regeng dipinuhan kurasa salempang jeung Hariwang. Sieun lamun pedang guntur biru geus dicokot ku dua urang tokoh anu bieu kaluar ti rohangan pamujaan. Tapi sanggeus dititenan maranehna jadi ngemplong sabab sidik kibanot tembang sarta ratu teluh bumi eueuh anu nyekelan pedang guntur biru. Ratu teluh bumi, anu kawentar jahat sarta telengas geges aya di dieu. Katambahanku saurang tokoh kolot sejena, anu pasti nama elmuna oge luhur. Cilaka, opatanana lain lawanin aing kabeh ge. Aing kudu gagancangan ieu mah ninggalkeun ieu tempat. Pikeun nyalametkeun kunci kamar cipta wening. Gerentes inten salaksa dina jero batina. Bari lalaunan manehna ngageser lengkah sukuna mundur. Waga kembang, si Gania kita tadi janji digis ayam murinya di jero kuil kurang ajar sih. Sentak kisamber jantung kaki banu tembang anu kakarak hari tangun yang hudang. Kau lagi tenyangka lamun ratu teluh bumi geningan geus aya di jero kuil. Anjeun dua teu neangan pedang atawa ngagunakeun kasempatan babarengan di jero kuil teh bikeun sosonoan. Cek Dewi Kulambu Getih. Tutup sia sungut anjeun Kulambu Soeh. Bangsat sia. Sentak ratu teluh bumi bari molotot ka arah Dewi Kulambu Getih. Keura keura tahan heula. Tutup. Si Inten muridnya begawan sangga mega lompat mabur. Manehna yeuh anu nyekelan kunci kamar cipta wening teh. Ceuki sambar jantung anu kabeneran juru panona. Ningali Inten ngeblesat init lompat ninggalkeun eta tempat. Budak monyet dasar rek lompat ka mana si anjeun teh? Ratu teluh bumi langsung ngagenjotkeun sukuna. Awakna langsung ngeblesat lompat nguda garah inten salaksa. Nusejena ningali ratu teluh bumi nguda ga inten salaksa atuh breng bae kabehan ge jadi ting balalesat lompat milu ngudag. Inten salaksa sakuat tanaga manena lompat tarik tenolih kanana naun. Anu penting mah dirina teh bisa gagancangan nyalametkeun kunci kamar cipta wening anu aya harita di balik beberna. Tapi kakarek ge lompat sababaraha tumak dihareup geus kabireungeuh ku Inten Salaksa.
Ratu Teluh Bumi geus miheulaan nang tungahadang jajalaneuna. Aing kudu ngarubah arah ya mah. Dihareup geus ngahadang Ratu Teluh Bumi. Inten salak sagancang aleok ka belah kenca lumpatna manehna terus lumpat ngebrengbeng tarik naker ka belah kenca. Tapi kakarak ge menang 10 tumbak. Kisah merjantung geus ngahadang jajalaneun Inten Salaksa. Kadia Inten, eyang bakal melan hidup. Ulasieun kadia. Cek kisah merjantung bari gugupay. Ah, pamohalan manehna teh rek melan aing. Nu jelas pasti manehna teh hayang ngarebut kunci kamar Cipta Wening. Inten langsung ngarubah di arah lumpatna ayeuna mah ngaleokna lumpat ka belah katuhu. Tapi telila diharapunana ge kibandot tembang geus ngajurelat motong jajalaneunana. Inten Salaksa atuh ngarubah deui arah lumpatna. Manehna geus teu apal ka mana tujuan lumpat sarta jalan anu disorana. Pikirna anu penting mah dirina teh bisa ngajauh. Tina kepungan opat tokoh kolot anu pada-pada sarua boga tujuan hayang mibanda pedang guntur biru. Tapi di belah kencaeun Inten anu harita keur lumpat, Inten ngabireungeuh yen aya bayangan sejen anu nuturkeun sarta ayeuna mah lumpat sajajar jeung dirina. Bayangan eta jalma teh beureum. Inten bisa mastikeun lamun bayangan beureum eta pasti Dewi Kulambu Getih anu make jubah beureum. Inten Salaksa deui-deui ngarubah arah lumpatna, tapi ngadadak keur lumpat teh cedak. Cungkel bro, Inten Salaksa labuh nangkarak bengkang sabab awakna nubruk hiji jalma. Inten teh gencang tanggah neuteup ka arah jalma anu bieu ditubrukna. Dihareupeunana ngajanteng nangtung saurang jajaka kasep ngalempereng koneng gagah. Make papakean sing sarwa bodas nangtung bari imut kadirina. Imut anu mataknya belak kana hate Inten Salaksa anu kakarak narita. Ningali aya saurang jajaka kasep sarta gagah pertentang kawas si jajaka. Bari tetep imut si jajaka teh ngasongkeun leungeuna ka arah Inten Salaksa anu masih nangkarak bengkang tegerah hudang kawas anu kasima. Kututupan panon si jajaka. Bari hatena ratu tutunggulan sarta panona telepas neutep beungeut ka sepna si jajaka. Inten Salaksa nampanan leungeun si jajaka. Inten nguniang hudang dibantuan ku si jajaka. Sahanjeun teh. Nahanjeun ge sarua rek milu marbutkeun pedang guntur biru. Cek Inten Salaksa. Nya bener. Tapi tujuan kuring mah lain pikeun dipimilik. Tapi pikeun nyalametkeun pedang guntur biru tina jamahan jalma-jalma sasab jeung jahat bari jeung saraka. Gancang mundur ka satukangan kuring Nyai. Walon si jajaka. Keur kitu torojol datang saurang aki-aki make papakean jubah hejo. Dina sirahna nyuhun parupuyan badag anu ngelunkeun haseup sengit menyan. Menehnya teh Sanjaya katelahnya jawara pedang dewa Inten ulah jauh-jauh ti dirina. Cek si aki-aki nukarak datang teh bari imut. Mangguru Raja Nujum. Inten Salaksa ngagero tuluy munjungan ka si aki-aki
anu tayalian ki Raja Nujum nu datang dibarengan ku Sanjaya. Sumangat sarta harpana inten salaksa nu meh bae pareum ayeuna ngagedur deui ku kadatangan dua urang jalma anu bisa dipastikeun bakal melaan dirina sabab Raja Nujum teh adina begawan Sanggamega suwargi guruna inten salaksa. Nu paling heula datang teh Ratu Teluh Bumi. Kusabab ningali inten aya di deket ki Raja Nujum, Ratu Teluh Bumi teh langsung nyarita ditujukeun ka ki Raja Nujum. Heh, Raja Nujum, sangharepan heula kaula. Lamun anjeun hayang ngapi milik pedang guntur biru. Tapi dina jero hatena Ratu Teluh Bumi ngagerentes sawaktu panona neuteup ka arah Sanjaya. Edan, kasepisan ye jajaka kakarak aing salila nyuhun hulu manggihan rupa anu sakase peungeutna. Sah sabenerna ye jajaka teh. Duh, kunaon geti aing jadi surser sarta ye jajantung jadi ratu tutunggulan. Tapi aing teh kudu meresan heula si Raja Nujum kurang ajar tah. Sigana manehna geus wanoh pisan jeung inten salaksa. Can sempat Raja Nujum teh ngawalon kana caritaan Ratu Teluh Bumi, ngadadak mucunghul kibanot tembang ka eta tempat. Atuh kibanot tembang teh langsung neuteup ka ki Raja Nujum, hatena ngarasa seber sawaktu ningali dirinya aya Sanjaya anu harita keneh nyarita ka kibanot tembang. Urang papanggih deui di dieu kibanot tembang. Tokoh sakti anu mibana ilmu luhur pikeun mabur. Cek Sanjaya. Tutup sia sungut anjeun jejak edan. Sentak kibanot tembang paromana jadi beureum bareubeu bakat kuera sabab dinya loba jalma. Keun bae sina nyarita andep. Kadenge aya sora anu datang ti arah belah katuhu. Numu cunghul di belah katuhu teh tayalian kisah berjantung. Syukur geningan anjin ogeges ayah didil sambar jantung. Cek Raja Nujum bari seuri. Inten salaksa gancang harewos merebeja ke Raja Nujum. Eyang, sambar jantung oge boga tujuan pikeun ngarebut pedang guntur biru mahang. Mengguru ulah dipercaya segala cerita anana. Kincu mayit serta barong genige tiwas di tanda asaku eyang sambar jantung teh. Mayitna aya di palataran kuil. Raja Nujum ukur unggek lalaunan tanda nganyakeun kana caritaan inten salaksa. Pok manehna nyarita deui kaki sambar jantung. Minangka sobatna lancik kaula. Anjin pasti datang bikin melaan muridna lancik kaula dina nyelametkeun kuil Swanalingga dina jamahan jalma-jalma kotori. Lain kitu tujuan anjin teh samar jantung. Benar, benar pisan. Kaula tinggal haja datang sawab hariwang kana kasalepanna inten salaksa. Kanan jakal, inten salaksa teh salah paham. Nyangka kaula boga tujuan anu sarua jeung jalma-jalma anu rek maling pedang guntur biru. Kisah berjantung nyaringeh seuri hatena rada lugina sabab geus bisa ngabobodo Raja Nujum anu katempo percayaeun kana caritaan dirina. Inten salaksa tangtuna bakal nurut ka Raja Nujum mah jadi dirina teh bisa ngolo ka inten supaya daek masrahkeun kunci kamar cipta wening. Ti arah belah kencau ge ngurunyung saurang wanoja geulis make jubah beureum anu tayalian Dewi Kulambu Getih. Bari leumpang ngalanggeor kawas macan tenangan, Dewi Kulambu Getih langsung ngadeukeutan ka Sanjaya. Dewi Kulambu Getih tenangtung dua lengkah dihareupeun jawara pedang dewa. Panonana neuteup ka Sanjaya anu harita seuri bari neuteup
kadirina. Panona Dewi Kulambu getih, jadi meletet pepereman hayam kawas anu diusap ku kadedeh dina bayangan. Hate kaula teh ngageter ningali anjeun. Kakarak ayeuna kaula manggihan jajaka sakasep anjeun. Pantes pisan lamun anjeun teh ngagoler dina balik Kulambu kaula. Cek Dewi Kulambu getih bari imut ngagelenyuk, mentangkeun elmu kinasihanana. Jangan hanjakal kuring mah teu niat kikituan. Walon Sanjaya bari tetap seuri ngagoda, jajantung Dewi Kulambu getih beki dagdig nugratuk tutunggulan. Anjeun kudu tunduk sarta taluk ka kaula. Cek Dewi Kulambu getih. Panona anu herang bersih cureuleuk teh neuteup ka panona Sanjaya. Aya hiji kakuatan anu kaluar tina panona Dewi Kulambu getih ngarah ka Sanjaya. Ningali kitu, inten salaksa jadi hariwang sabab manehna apal pisan lamun Dewi Kulambu getih mibanda kakuatan hebat tina tetepan panona. Bisa nundukkeun jalma sarta bisa marentah sangeunahna. Ngaliwatan kakuatan tetepan panona malah mah kakuatan panona teh bisa macelengkeun jalma anu paling jangkung badage. Kadorong rasa hariwangna ka Sanjaya, inten salaksa langsung maju bari langsung nyodokkeun peureupna kana beuteungna Dewi Kulambu getih. Sodokan peureup inten salaksa lain ukur sodokan biasa, tapi dieusi ku kakuatan tenaga jero sapinuhna. Dewi Kulambu getih teu kaburu nyingkahan kana panarajang inten salaksa sabab manehna keur bener-bener neuteup ka arah Sanjaya. Hiuk jebrod. Aduh, Dewi Kulambu getih ngagero awakna meceleng tuluy namru ngajengjehe dina rungkun eurih. Kibano tembang jeung kisambar jantung ngagak-gak seuseurian. Yang serikeun ka Dewi Kulambu getih anu awakna meceleng sarta nampuyak dina rungkun eurih. Dewi Kulambu getih gancang hudang. Kurang ajar kalakan nyareng serikeun sia. Dewi Kulambu getih mencrong ka Kibano tembang. Sakali manehna ngagideugeun sirahna. Celeng, kalayang, kubrak. Awakna Kibano tembang teh meclang nubruk pisan kana badana Ratu Teluh Bumi. Atuh Ratu Teluh Bumi ngagerakeun leungeun katuhuna pikeun nampiling Kibano tembang anu nubruk ka dirina. Bari meh bae Kibano tembang teh nyium kana bibirna. Hiuk gampleng. Rewat. Kibano tembang ngoceak. Awakna meclang deui bae pikeun kadua kalina tuluy gugulitikan sababaraha kali dina lemah. Kisambar jantung ngegak-gak beki tarik serina. Ningali Kibano tembang anu kawas diulinkeun ku dua urang awewe geulis. Tapi ngadadak serina kisambar jantung teh ngaleungit. Sabab harita Dewi Kulambu getih langsung mureleng mencrong ka arah kisambar jantung. Dewi Kulambu getih teh ngagideugeun sirahna. Celeng, awakna kisambar jantung meceleng jauh ka arah gigir. Korosa kubrag, awakna kisambar jantung ragrag pas pisan dina rungkun manja. Dina kayan kitu, torojol aya saurang awewe tengah tu. Di samping jangkung make kabaya bodas. Leungeun kencana ngelek boboko, sedengkeun leungeun katuhuna nyeklan nyiru anu disuhun di luhur sirahna. Eleuh, ulah wae kagerelut, ulah wae kagerelut. Ieu mending ge jarajan heula babarengan ye supaya aya tanagaan gelutna ge. Yeuh ibinya nak awug alias dodongkal sareng ieu yeuh.
Nyana ku kurau alias naon ieu teh urap jagong. Mangga. Sok mangga bade ngaharanjuk oge nuju boke mah. Deuh. Bohara pamiarsanya. Kunorojolna bisarwiti urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu. Lalampahan Sanjaya dina lalakon banjir getih di Pajajaran bagian ka-14 urang tenden heula dihandeuleum sieum geusan sampeureun urang tunda heula dihanjuang siang geusan laeun patepang dangudeui di bagian anu salajengna di bagian anu ka-15 hatur nuhun ka sadayanana nu satia manco satia ngabandungan oge ngarojong dongeng-dongeng aki. Mugi awe sanaos parijeng basajan nuging aki tiasa janten panglipur kalbu pangbeberah kana manah pangrepeh kana hate. Hatur nuhun. Urang absen heula anu parantos hadir di bagian anu kamari ka 13. Hatur nuhun pisan ka sadayana nu ngarojong kana sadayana dongeng aki. Urang tinggal aya saha wae nya. Aya saha wae Kang Rahmat Hidayat. Kang Pandawa pon sel oge teras nyerengan akinya ngungsi ngudag ka palih dia. Teteh tami paliha oge Kang Rahmat Maulana nyiiteung anu cipru ieu teh nya anu bageur teh pokona mah pangbageurna salam internet salam dunia maya. Hatur nuhun pangrojong nanya ngiteung. Kang Pahru SM Waluya dongeng Sunda di susul Traski teu aya di ditu ka dieu abdi jang. Kang Jam-jam Nurjaman, Kang Herman Kiasantang, ka Teteh Imas Winarsi oge. Kang Kamil Firdaus, amin ya robbal alamin. Kang Asep Suherman, amin. Atur nuhun pidoana pangrojongna nya ka Bekasi. Kang Didin Darmawan oge Teh Lela Sukaesi nya. Aya-aya wae nya ki di mana wae ki anu medar lanjut terus semangat ki punten jarang komen tapi manco mah teu kalangkung dina tiap dongeng aki saur Teh Lela amin. Yayon Rohana oge ati Cikampekna tur nuhun pangrojengna Kang Beni Pauji aduh. Teras Kang Taufik Abadi ti Kircona Kang Nugraha Bewo oge Kang Undaka Panyawangan amin ya robbal alamin Teteh Rizka Oktaviani oge atuh nuhun. Si Balagadona hatur nuhun memahani memahan di Karawang oge hatur nuhun manco teras nyerangan aki Kang Deswardi ti Cianjurna oge amin ya robbal alamin hatur nuhun pidoana Teteh Intan Ramadani Teteh Herti Yuniarti nya ai gening aki teh masih anom keneh nami ningal fotona mangadilayang dongengna salamuna aki aya 50 langkung mah nya anom panginten nya ai kangge anu yuswa 60-70 mah upami kangge anu yuswa 40 kana mah tos sepuh pangin nya kitu teanya alhamdulillah kan aki mah katingal awet anom kumargi pan gaulna oge sareng jawara-jawara anu awet anomnya samodaya Dewi Maungut ningnya Ratu Sarining Rumnya neuh pokona mah Batari Ayu, pokoknya mah Ratu Teluh Bumi, aranom wainya Dewi Kulambu Geti, Kang Hendi Rustandi Garcis teh hatur nuhun, amin hatur nuhun pisan pidoana, Kang Ento Gaming oge, Kang Anang Brahma teh hilap di Jatinangorna, Kang Padilah Muhammad, Kang Jaya Sumpena di Jakarta, na amin hatur nuhun pidoana. Teteh Dr. Yulinda Belia, oge Kang Dedi Kencana Arum ti Garutna, hatur nuhun. Kang Anam Biang Arpi Aprilnya, hatur nuhun. Macan Selatan, oge teras ngiringan dongeng Sanjayanya. Kang Setia Budi ti Tasikmalaya, Karate Wiwin-Wiwin, oge. Teras Kang Ahmad Pepen, tehilapnya. Din Aska, oge. Kang Iwan Rosadi, Kang Ayah Carga di Karawangna Teteh Atiani Leni oge okay. Usualnya ke Sanjaya mah Teh Linda Imut Kang Dudi Wiguna Kang Parhan Irama di Cilacapna Kang Edi Kanta oge okay. Di Kasomalang Subang
Teh Wiwin, Kang Nana Es nya. Kang Dimas RRK gitu hilapnya. Terus Kang Ugan Gunawan di Cimindi, Kang Ade Sibron di Batu Jajar, di Cibaduyut na ya Kang Yana Suryana, Kang Ubaidillah. Iman Mail oge. Kang Agus Sudrajat di Bandungna, terus Kang Rasulin Jet di Pamarayanana. Kang Eto Bli di Pasuruanna, di Denpasarna ya Teteh Nuraini Silvina Dewi, Soleh Nur Iman oge hatur nuhun. Joy Kanta, Kang Ade Sukarna, Kang Muhammad Nur Cahya, terus Kang Dule Cimong di Agra Bintanya Cianjur Selatan, Kang Wartono Sanukri Tiriona, Kang Dandi Amalia Jonuhun, Kang Asep Rahmat, Kang Antramod, Kang Supriyatna di Tenjo Bogor, Kang Dudi Wiguna, Teh Irma Rahmawati, Kang Jainul Abidin oge Kang Ali Alun Bantar Gebang, Teh Syuliani Tianjur Makkah, Cianjur Makkah tehnya. Kang Prabu Arjuna di Banjarna, Kang Datang Somantri di Palihan Pelabuhan Ratuna, Kang Gus Somantri Palihan Garutna, Kang Ode Mulyono Cimahina, Kang Asep Saipuloh sami di Cimahi, Teh Enji di Manalawangi, Kang Anjar Wibawa, gue Kang Nana Samsudin di Bandung Buah Batu, Kang Rizky Pareasi, Teh Hilap oge Teteh Anita Parelnya anu calik dina jojodog. Hatur nuhun sadayana tina piduana we pangrojong nanya kana aki. Janten aki nage sumangat kumargi para mitra kaum dangun nage tetap sumangatnya. Kukituna hatur nuhun pisan sakitulah panginten anu tiasa kabihatur aki namit mungkur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cag hanca.